Raksaat Production. Raksaat Production. Galih
Adipati Pramesti Batara Guru kaget ningali sampun dumugine kelana Puja Wisesa. Ina ningalkana tata titi duduga kalayan priyoga benten titamu biasa. Atusan yang Adipati tengaraos kaget dina manah. Opo mas, iman temenan Raja Pengawa Eja Sulaksana wong becik anyar pinangi sampean pesta haji muti mana aya karep nao panegis kumawani dedehis kataulatan panarima laporan ti para balad durandaka anu keringa haja ngajaga saku maha misi. Iya. Agung kalaupun temjangakin sewu bebenu laksa duduka. Bina naon rupi kalepatan. Atu saja binat yaita. Kaulah teh tanpa bejat asal nawartos dikawit na parantos culu kapainin gusti tempat nekara hayur. Salah, terusnya. Kulan, terusnya. Oh, utama nak kau latih, hoyong terang ke kisah warga tikawit gerbang sila menangkap demi karembat kapanasan. Kawah tanda di muka lan sawarga. Piska tempo, kulan, piska tempo, rando, endah nak luar biasa. Raksaat Production. Payus para dewa ngarasa betah jeung tumanina. Babasaan bubuahan anu ngararenah tulu mahal hargana. Teu kudu hese ngajul kari metik sautangkana ngoyonon menawa kahanan. Pakaian serba mewah jeung indah. Tapi disagigireun kanikmatan kangeunahan teh. Ulah nepi ka urang senang-senang disaluhureun. Atawa senang-senang di Pibanda, tapi di sahana pun urang katempo. Masih kini haya jalma memerlukan bantuan-bantuan di para dewa. Ya wikir meneng laras api mira gusti. Ya gusti. Api mira. Iya wicar meneng laras ati mira gusti. Iya kaget kira amedangu. Kaget kira amedangu haturi puningkan. Para dayu seking nak tantara. Siwala salin busana. Alus temen eta ucap-ucapan teh dikaluarkeun tina Bamham tanpa dorongan kaikhlasan. Ieu teh nyarita teh sampean teh payun sara. Kaula parantos maklum ieu dipayun Sang Hyang Jagat Mata. Kaulah datang kada bakal nuntut keadilan anu sapuk jeung fungsi kaula. Nah, bet nyarios teh menegari hal kitu teh di mana? Babah mana kaula ngarasa teu adilna? Kaula bade tumaros. Sasat dewa nu ngagaduhan mibanda kakawasaan di jagat Surulaya. Memang teu salah. Kahiji. Dewa nyaho sarta waspada. Pertengkaran kakacauan antara Asnya jeung Panawa anu saolah-olah jadi bibit kakusutan rujit Komayana Arjuna Sangkuni jeung Duryudana. Maksudna nah hal ieu dewa teu bisa ngarapikeun bisa. Oh, lain kawajiban kaula, ieu mah kawajiban manusia sorangan kudu ngastaka pribadi dulu. Dua. Kadua. Naon sababna kresna diangkat gelar Batara ku dewa? Sedengkeun sarua samartabat jeung kaula.
Anjin siapa Kak Wisnu? Bulan. Anjin siapa Kak Wisnu? Anu bisa ngaman kendunya Teh Wisnu sanyanya. Jingsa teges nakres na tegede jasa na pikir negara bangsa katut agama umum na khusus na pikir sawarga. Lamun nek ngatur jasa. Anjin lebih rakat, lebih adek, lebih nyaho jing waspada. Saha Semar, kumaha bela na Semar jing jasa na Semar. Semar turuna ti kahiyangan ka jagat pawayangan. Lalampahan ti jaman palasara, abiasa, lokapala. Tapi ka jaman Pandu Dewanata berjuang mati-matian ngasuh palapitra. Berjuang nalain lumayan. Satetesna getih salamarna rambut sareng hap napas nu pangakhirna. Tapi kumaha jasa na Semar. Anu sakitu gedena nepi ka kiwari imahna hateupeun. Borolah boga gelar acara kresna disebut Batara. Imah nage bilikna moncor angin. Buruan barecek. Jahanap palupuh. Cukup kusamak cahulai. Boro-boro mikirkan harta nungalaya pakaian numewa. Mikirkan dahar poe isuk di sesetia. Tanpa aya perhatian ti dewa. Kinti para kadang panawa. Oh, kelana puja wisesa. Kasasar kasarungnya. Sabenerna berjuang teh. Anu sajati nga berjuang. Mah henteu mambrih kini hiji persoalan. Sanajan sangsara balangsak eta teh lain nganung harti nilai perjuangan. Malah Kakang Semar teh bisa dipake contoh jeung teladan. Maksudna berjuang keur negara bangsa katut agama teh henteu mambrih kakayaan. Henteu mambrih kamewahan jeung kaninahan. Malah keur jelema anu berjuang nya-nya mah jadi patriotik perjuangan. Ngarasa seneng ku aya geus kahontal cita-cita bangsa jeung negara. Ngarasa sugema bisa nyiptakeun kasenangan jeung kamewahan dunya. Oge ngeunaan Kakang Semar jadi pangasuh Pandawa lain anyar memang geus kitu kahayang jeung pakar panan. Ayeuna naon? Panakrasna dianggap Batara. Sedengkeun lamun ayeuna make alasan katitisan Wisnu, Arjuna katitisan Batara Indra, teu disebut Batara Arjuna. Memang anjin boga rasa bener. Cek diri pribadi aja. Sabenerna anu ngangkat kresna Batara tipisan-pisan dewa. Tapi sajumlah masyarakat. Di saban-saban penjuru negara Mandara Kawirata Amarta Astina jeung sajaban. Yang gelar na kresna jadi Batara teh kuayana jasa na anu lain lumayan. Turta kasadaran dirina pribadi. Atuh saterusna. Ngeunaan kumbayana nu salilana nyen bibit kajahatan upama seud anjeun bisa nangtukin yen bener manehna jahat. Geus naon hartina kudu hanyat ka sawarga nya saput lamun anjeun anu ngabogaan tarekah pikeun ewat dina dieu. Katilu perkarana wayana anjeun datang langsung nyarita jeung kaula ti dianggap janggal malah dianggap alus aya hiji hal teu kaharti perlu ngayakin babadamian tapi ulah jeung jalan kasar. Anjeun anu musik jeung malikeun manusia. Lain kaula. Aya nu satukangeun kaula yang jagat nata mah kaula. Tapi yang maha wisesa mah Gusti nu maha suci. Tapi ya tujuan kaula bener. Ari harti bener teh katidak hesena, bener cek panenyo, bener cek rasa, bener cek pikiran, eta katidak salahna. Sabab cantang tu bener cek penilaian saja. Waduh. Boboa aing kada sia ya. Naon disebut bener cek panenyo? Bener cek panenyo teh salah. Coba lamun ayeuna urang nyokot hiji itik nu Raksaat Production ditinggali ti luhur damarna siga bingkang dina kanyataanna lempeng ieu bener cek panenyo. Waduh, hoy. Ai diancromkeunna bener. Bingkang. Jatenya mah lempeng. Ayeuna. Halus. Ayeuna bener cek pribadi. Bener cek keyakinan sorangan. Cara baheula aya hiji jelema tumpak kalbe. Nyaho kalbe. Iye. Terus eta jelema teh jeung anakna. Kalbe teh ditumpakan ku anakna bapana nuntun. Barang nepi ka tengah jalan aya jelema nu nyarita ku teu boga pikiran. Ari kolot cina nujun ari budak cina anyeukeun dina. Tonggong kalde, coba eta cenah ieu. Akhir jaga barina eta budak bakanya lu tak kakolotna. Tuluy dipikir ku eta jelema memang nya tuluy budak teh diturunkeun tina kalde. Bapana pindah tumpak kalde.
sajroning kitu geus lempang jauh di jalan aya dina nyarita. Nah, kutega berpikiran tuh. Aye kalau tina anjeuleung aye budak teh cicing dengan gitu. Tuh bener cek sorangan teh salah. Tungtung nama ditarumpakan kalde kuduaan barang nepi ka pengkolan pok deui aya nu nyarita. Nah, cenah jelema teh sugan gebleg ka dek sadetik-detik ditumpakan kuduaan. Kitu teh ulah salah bener cek pribadi kayakinan sorangan. Lamun anjeun ngaboga niat jeung tekad dek maluruh kaributan nu aya di jagat sawayangan teh hade kudu hanya teu deukeus ka kaula. Lamun sakira mampu pikeun jang haripanana. Waduh. Bengki kaula datangna ka sawarga geus nalonkeun jiwa jeung nyawa. Payus lamun nepi ka paeh keur ngabela babeneran. Susah ngabela babeneran. Mati syahid. Tari soal apa yang manggis tekuduri jadi bahasa jenis carita, da etam hak mutlak patokan pikin setiap jam. Ayo nama tidak mulang we kamar sapada. Montong usik-usik ulama dina gugah cermatan tu, itu berharti. Lamun ngarasa sepan uju kutinakan komayana. Ayin kuduan lewat komayana secara tangga didik. Lamun percaya komayana di sisi emak ukaula, di sisi angkikin dina cipuman ukaula. Sari maksud seterusnya. Nah angin sehayang kucing di lepang langgahan sawarga. Tebisan kisah napi kalabah ini. Tapi kaulah hayang ngawantal keadilan usahanya nyana. Terutama. Gurat takdir anu wis ditangtukin perang berat ayu dati hayang bubar atau gak jadi. Oh, mau bisa. Sebenernya tanpa ngaliwatan perang. Ika dua pihak masyarakat nudolim jeung pihak jujur moal karasa. Sabab panawa rasana bener, asina rasana bener. Sedengkin ari jelema mah sararea ge sarua di mana-mana. Nu bener sok hayang leuwih bener, anu salah mung ngaku kasalahanna. Jadi tetela ku hal sakitna. Hal ieu mah mesti kudu jadi pertempuran perang jaya binangun berasa ieu. Bra, geura mulur anjeun kamar sapada. Kaula moal kabari. Sahingga kaulah hayang ngarasa keadilan dewa nepi ka mana terhadap umat jagat pawayan. Lebah mana kaulah ngarasa keadilan? Ya aya babasaan Pandawa kakasih dewa. Ari kaulah tinagrana bangsa lain kakasih dewa. Oh, eta mah basa sapopoe. Lamun dina nyana ge Pandawa kakasih dewa. Ulah boga rasa dipilih kasih. Da dewa teh sarua jeung anjeun. Beda soteh martabat jeung pangkat. Tapi nu maha suci mah Gusti anu kagungan welas jeung asih, mo ngabeda-beda welas asih ka manusia. Nu miskin nu kaya, cacah pamimpin, rakyat budak kolot pinter bodoh awewe lalaki, kabeh makhluk nu kawasa tarik ti ilahi. Saterusna kisah anjeun bisa hanyat ka sawarga menta izin. Kaula tanpa izin asup ka sawarga. Sabalikna anjeun geus teu make undang-undang nu berlaku di sawarga manuloka. Jadi maksudnya walaupun tindakan ke kaula. Oh, maksud guru kadinya. Sebab kaula kape atau kapeta jadi dewanya pengkalunguhan sang yang jagat nata mau gampang ngeluar kenap sijin emosi. Gira kaula. Sang yang jagat nata ngarawas emang ningali lampah na kelana pujawi sesat. Sawatara lamit ras marentahkin kabalat doran daka supados. Ras digempur beto tamas seret sumeret sampai istirahatnya. Oh, kaula ngerti. Para dewa bakal nangkap kaula ayam. Mati gak sayangnya. Thank you.
samia padal lumayu, samia padal menur samia wong pada ingkang lumayu. Ingkang samia padal lumonot, samia padal lumayu, samia padal lumayu. Moga nira mundur mimiti sirayang rana. Sirayang Raksaat Production. Sakayana balaturan daka perantos bubar katawuran anu kakinta kakatuhu. Kaupat madahap malisang yang jagat nata. Sanestuan tuntikin ngayonan jurit lana pujawi sesanamung kaugerku kaluhan. Saratus kalimantan nafsuna. Kagila-gila amarah kecawadahan. Namun emut kana ugeran kadewaan. Sana wasakuma emosi teking ngalalang tinganan. Kana pangersana yang wiki. Sang yang jagat nata lomong sur. Lompat sama ada dia. Nayan nyaw lupat kama da kaula ge moal aing ngaroga alam. Coba ajar kudu kitu. Jiga mudun kamar sapa. Wah. Aya nyaho di abrik. Dengan bujing kata jauh sumaritis nepangan nurah badan ayah ugan kaparangan ayah mungin parantos itu keresanan wadi anu kagungan malah sarang asih urang nyarius ini salebet kawan tenan amarta pura Prabu Dharma kusumah ini kaleresan di desisan ku para panakawan panakawan cepot udawala kalawan jareng sadaya nasa miriwa ngemungku. Cuma ngapa medalna Prabu Dharma Kusuma? Main tidak. Thank you.
Bapak hajat hatur nuhun kan wagung jemar kanu karasa sukri kanu maha suci kumaha calageur asep-asep sadayana nuhun kaleresan urang ayeuna sanes tuju ieu diangkir ku bapak hajat hatur nuhun karena sagala perhatosanana kekeliren heula sakedap. Tak itu nya eta uah teh diangkir wengi ieu teh ku Bapak Hajat nyaeta Bapak Darso. Sareng Ibu Hajat dina raraga nyepitan anak Darso. Saha teh ajang ieu teh tukang ieuna teh tukang sinena? Sinena. Tumuhun. Pangkokom sareng Pangkokom sareng Ning Nuhun bageur. Didoakeun sing paranyang buntut. Amuing-amuing nuhun karempal maucu sing halegar sing ngararina kana dieu. Atuh ngahaturkeun nuhun wae ka Bapak Hajat khususna. Oge ka para undangan anu parantosan di karumpul di pandi. Atuh kana pamanyerna oge. Hayang kana hajat teh nuhun teh kana pamanyerna we. Jadi kabujeung waktosna ujang. Mang Memet oge sumping nya. Mang Memerson Jaya di Cianjur, Mang Mahya, Mang Eman, cukup dukun cipetir. Alah, cingkap pun anak si cepet cita kadia gitu sakede. Cik, kemana ta budak teh? Di sahur gitu ku junjungan gitu. Kadia gitu. Kadia gitunya, cepua gitu. Kadia gitu. Bejakeun geus 28 gitu jang.